Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Faqala Allah ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa ala salasatil ladzina khulifu hatta idadaqat alaihimul ardu bima rahubat wadokot alaihim angpusuhum wazonu an la malja'a minallahi ila ilaihi summa taba alaihim liyatubu innallaha huwa tawwabur rahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Alhamdulillah maha pinuji Allah subhanahu wa ta'ala anu parantos maparin mang pirang-pirang kanikmatan ka urang sadayana. Alhamdulillah dina kesempatan anu ayeuna kajian rutin pimpinan Jamaah Pemuda Persatuan Islam Citalahap cabang Rancabali tiasa terlaksana. Sakumaha anu dina kegiatan rutin ieu urang sadaya biasana ngalaksanakeun saparantos maghrib alatan dina sasi saum urang aktivitas salah sawios anu ku urang sadayana dijalankeun nyaeta ngajalankeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarawih, sehingga dina tarawih ieu urang sadayana alhamdulillah parantos ngalaksanakeun. Hadirin rekan-rekan pemuda anu kusim kuring dipihormat, dina agama aya opat hal anu biasa jadi landasan nalika manusia teu mampu ngalaksanakeun hiji amalan sehingga amalan eta teu tiasa dilaksanakeun sakumaha biasa. Dumasar kana Al-Qur'an atanapi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam opat istilah anu biasa ku urang sadayana sering digunakan nalika urang aya halangan. Anu kahiji faktor darurat, anu kadua faktor masakoh, anu katilu nyaeta hajat, anu kaofatna udur. Opat hal ieu upami ku urang ditinggal dina kaidah-kaidah usuliyah atanapi ilmu fikih, ilmu usul fikih, tangtos opat istilah ieu porsina anu benten-benten. Di antawis posisi eta teh brek darurat atanapi udur atanapi masakoh atanapi hajat biasana sok dijadikeun landasan nalika urang teu mampu ngalaksanakeun hiji amalan. Nah amalan eta teh bentukna nafsiyah diri sorangan atanapi urang secara jam'iyah atanapi urang secara berkelompok. Maka kanggo bahasan perkawis opat hal berkaitan darurat, berkaitan hajat, oge masakoh sareng udur tangtos eta mah prayogi bahasan anu lami. Nah, namun hadirin ihwatu iman rahimakumullah, dina masa kondisi anu karandapan kurang sadayana dina danget anu ayeuna kagiatan-kagiatan rutinitas khususna dina ibadah anu berkaitanana sareng masjid madrasah atanapi kegiatan-kegiatan sosial anu bentukna secara umum berkerumun atanapi berkumpul dina kondisi anu ayeuna eta kadang-kadang hiji jadi hiji alasan kanggo urang sadayana henteu ngalaksanakeun sakumaha biasa. Maka hadirin ihwatu iman rekan-rekan pemuda anu dipihormat, hal eta tayalian bisa ngajadikeun kana akidah anu karandapan ku diri urang atanapi kana ibadah anu dirasakeun ku diri urang ieu ku urang sadayana henteu mampu kagapai atau kalaksanakeun secara maksimal. Namun nang tangtos kanggo nangtukeun nyalametkeun agama urang sadayana dina kondisi situasi khususna kondisi pandemi COVID-19 ieu anu paling berbahaya lain pelaksanaan ibadah
tapi anu bakal ngaruksak nyaeta timbulna berbagai pemahaman-pemahaman anu rarasaan berdasarkan syariat. Nah, tadi alasanana posisina teh darurat atanapi urang masakoh kasulitan atanapi urang gaduh kapentingan atanapi keperluan atanapi anu posisi nu sanes nyaeta dina kondisi udur. Tah maka dina kondisi anu eta kurang sadayana anu dimaksud maka pemahaman ieu anu mungkin kurang sadayana secara jamiah khususnya di kalangan pemuda geus mulai terasa dina ngalaksanakeun ibadah anu biasana kurang dilaksanakeun, berbagai pemahaman anu timbul, bahkan kegiatan-kegiatan anu sifatna kajian-kajian keislaman atanapi pikeun liyatafaqahu fidin urang mahamkeun kana agama. Kadang-kadang urang sadayana oge geus nyondongkeun opat hal anu tadi. Nah kondisina teh darurat atanapi kondisina teh urang aya keperluan atanapi urang kondisina berbagai kondisi anu ku urang sadayana dijadikeun hiji alasan. Nah hadirin hihwati iman rahimakumullah, saupami urang ninggal kisah salah sawios sahabat anu tiasa dijadikeun eunteng keur urang sadayana. Dina kitab Sahih Al-Bukhari, Imam Bukhari nyimpen hiji bab dina nomor hadis 4670 sareng 4675. Anjeunna nyimpen hiji bab dina kitab Fadhail Quran. Salah sawiosna anjeunna ngadamel bab nyaeta liqaulihi ta'ala wa ala salasatin alladzina khulifu hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a minallahi ilaihi sumataba alaihim liyatubu innallaha huwa tawwabur rahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Imam Bukhari ngadamel bab eta dina kitabna. Anjeunna ngajelaskeun ieu aya kaitan salah sawiosna upami ku urang disimpulkeun dina tafsir Al-Qurtubi mah ieu teh salah sawios penangguhan taubat tilu sahabat. Upami ku urang ditinggal tina kisah anu karandapan ku salah sahiji sahabat di antawisna nyaeta Ka'ab bin Malik nu diterkenalna atanapi nama lengkap nama Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik, anjeunna ngarandapan kaasup jalma-jalma anu dikisahkeun. Maka dina salah sawios tafsir Ibnu Katsir anjeunna ngariwayatkeun husna Imam Ahmad ngalengkapan dasar hadis-hadis anu berkaitan kajadian ngeunaan ayat ieu. Salah sawios pidawa Allah Subhanahu wa taala dina Quran surat At-Taubah ayat 118 duikeun ka 118 Allah Subhanahu wa taala nguningakeun wa ala salasati alladzina khulifu hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum. Dan terhadap 3 orang yang ditangguhkan penerimaan taubat kepada mereka hingga apabila bumi telah menjadi sempit bagi mereka padahal bumi itu luas dan jiwa mereka pun telah sempit oleh mereka serta mereka telah mengetahui bahwa tidak ada tempat lari dari siksa Allah melainkan kepadanya. Kemudian Allah menerima taubat mereka agar mereka tetap dalam taubatnya. Sesungguhnya Allah Maha Penerima taubat lagi Maha Penyayang. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah kamu bersama orang-orang yang jujur atau orang-orang yang benar. Ayat eta Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun. Nyaeta Allah nguningakeun aya 3 jalmi anu ditangguhkeun penerimaan taubatna. Nah, upami istilah dinu ayeuna rame aya istilah karantina, lockdown, atanapi istilah social distancing, salah sawios dina Al-Qur'an geus aya
Ngan ieu mah karandapan ku Allah Subhanahu wa taala diuningakeun berkaitan dengan beberapa sahabat, di antawisna dina ayat ieu mah disebatkeun 3 sahabat. Nah, hadirin rekan-rekan pemuda anu kusim kuring dipihormat, maka nalika Allah Subhanahu wa taala nguningakeun ayat ieu tangtos saupami ku urang ditinggal secara terjemah, urang moal bisa lepat pemahaman sabab Allah Subhanahu wa taala nguningakeun wa ala salasatin jeung ti antara 3 jalma anu ditangguhkeun dina ditarimana taubat ku Allah Subhanahu dahar sul Allah Subhanahu wa taala dina ayat ieu dijelaskeun yen bumi teh bima rahubat kacida luasna wadokot alaihim angpusuhum tapi ku 3 jalma ieu bumi anu kacida luasna karasa sempit. Upami ku urang diuihkeun dina kondisi anu ayeuna karasa ku urang ge ngarasa kitu. Reka mamana urang selalu memperhatikan sagala rupana. Ti mimiti modal ekonomi lamun tujuan nu rek diperhatikeun. Lamun kurang dikaitkeun jeung kasab tangtos seueur dulur-dulur urang, rekan-rekan pemuda urang anu geus kondisi mah aya di bumi masing-masing disababkeun naon tadi. Kemungkinan karena salah sahijina hiji tempat pada malanana ditutup teu tiasa damel atawa ditutup mah tapi pi usahaeunana gitu. Rupa-rupa nu karasa ku urang sadaya sahingga nalika aya di bumi teh urang dina kondisi anu terasa di penjara atana pi urang terasa tertekan. Nah, hadirin ihwati iman rahimakumullah, maka dina salah sawios riwayat Bukhari dijelaskeun ngeunaan bab ieu teh. Kautamaan salah sahiji sahabat anu diriwayatkeun dina riwayat Ahmad, dina riwayat Bukhari. Nah, namun Imam Ibnu Katsir anjeunna ngariwayatkeun hadis Bukhari mah berkaitan dengan matana teh Imam Bukhari mah secara singkat berkaitan dengan Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik nalika ku Allah Subhanahu wa taala ditarima taubatna nalika anjeunna teu tiasa ngiringan dina salah sahiji perang anu jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasana anjeun ngiring. Nah, maka dina riwayat Ahmad bahkan pernyataan-pernyataan para ahli mufassirin berkaitan dengan hadis anu riwayat Ahmad ieu anjeunna leuwih detil. Nah, salah sawiosna Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik anjeunna mangrupakeun hiji komandan ti salah sawios Bani Ka'ab. Nalika anjeunna kondisina atos tua renta dina kondisi buta teu tiasa ninggal, anjeunna nyaritakeun hiji kaayaan anu bahasa ayeuna mah manehna karasa di karantina. Ngarasa manehanana ku Allah Subhanahu wa taala di lockdown. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge anu sakumaha biasa pagulung pagalang, sagulung sagalang, atana pisok aya jeung Rasul manehanana dina waktu harita ku Rasul terasa diasingkeun. Nah, dina riwayatnya dicaritakeun nalika anjeunna saur Ka'ab bin Malik nyaeta Ubaidillah bin Ka'ab anjeunna nguningakeun nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hiji kondisi anjeunna rek perang Tabuk. Para sahabat dina waktu harita tangtos nalika rek angkat peperangan nying hareupan musuh anu bakal nyulayaan kana wahyu-wahyu Allah Subhanahu wa taala jeung pidau-pidau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tangtos periogina persiapan. Lamun ceuk bahasa ayeuna mah nalika perang teh tujuk init gitu. Tapi periogina persiapan anu matang, periogina persiapan anu maksimal. Nah, dina riwayat Ahmad dicaritakeun, anjeunna nyaritakeun sara Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik
Anjeunna, aku tidak pernah tertinggal dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam peperangan yang aku ikuti, kecuali dalam perang Tabuk. Tah iya kejadianna teh nalika perang Tabuk, Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik mah teu ngiring. Ku urang tinggal kondisina, kumaha kondisina? Maka salah sawios anjeunna nyaritakeun upami perang Badar anu banyak seueur jalma-jalma mengenang karena perang Badar atawa perang naon hiji deui? Perang Uhud. Terkenal para sahabat teh dikenang, sering disebut. Nah, tapi anjeunna dina hiji perang anu mana tadi disebutkeun dina perang Tabuk, perang Badar sareng perang Uhud, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dina waktu eta saleresna teu rek ngalaksanakeun peperangan seperti perang Tabuk. Sabab dina waktu perang Badar jeung perang Uhud hakikatna lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam persiapan pikeun perang. Hartosna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkatna jeung para sahabat anu nyanak pasukan di dina waktu harita mah persiapan bilih terjadi. Nalika Rasul ngadugikeun wahyu ka sababaraha kaum, khususna ka kaum jahiliyah dina waktu harita, maka para sahabat dicanak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ribuan atanapi tiasa oge ratusan. Nah, dina waktu harita Rasul sehingga terjadi perang Badar, terjadi perang Uhud, sehingga saur Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik sungguh terkenang atanapi geus jadi kenangan gitu, karena banyak orang-orang yang menceritakan atanapi banyak orang-orang anu ngobrolkeun ngeunaan perang Badar jeung perang Uhud. Kumaha kondisi dina waktu harita. Padahal perang Badar jeung perang Uhud mah lain rek ini perang asli gitu. Tapi dina waktu harita mah erek ngadakwahkeun ngajak sababaraha kaum. Tapi dina kondisi anu Rasulullah ge tangtos jeung para sahabat nyiapkeun pasukan bilih terjadi berbagai lamun cek bahasa ayeuna mah chaos. Nah, maka Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik anjeunna nyaritakeun saatosna kaula teu ngiringan jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina perang Tabuk. Maka dina waktu harita anjeunna jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering pendak. Dina waktu salat berjamaah sering pendak. Sehingga anjeunna nyaritakeun dina waktu ieu, dina waktu harita persiapkan bahkan kuda tunggangan anu dipersiapkeun ku Ubaidillah bin Ka'ab, dua anu dipersiapkeunana. Maka dina waktu harita kendaraan anu disiapkeun nyaeta mangrupakeun kuda pikeun perang geus disiapkeun ku Ubaidillah bin Malik bin Ka'ab teh. Tapi saatosna hal kitu dina waktu harita saur Ka'ab bin Malik nyaritakeun kisahna dina perang Tabuk, ternyata persiapan Ubaidah bin Ka'ab bin Malik dina waktu harita henteu jadi angkat. Padahal saur Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik mah kondisi dina waktu harita teh kaula teh keur dina kondisi laluasa, keur kondisi dina naon sagala gampang, terus dina kondisi masih muda gitu. Lamun tanaga gede, harta aya gitu. Rek perang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dina waktu harita anjeunna nyarioskeun ku hal kitu. Sehingga pasukan musuh sehingga pasukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina waktu harita angkat nyaeta ka Tabuk. Saur anjeunna dina waktu harita kaula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkat, anjeunna nguningakeun dina waktu harita teh keur musim pematangan buah-buahan, lamun cek bahasa urang mah dina rek masa panen. Nah, ku kasibukan anu dijalankeun Ubaidillah bin Ka'ab, lamun kusim kuring digambarkeun dina riwayat ieu mah ternyata Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik teh cek bahasa urang mah saudagar atanapi seorang petani sukses.
Nah, anjeunna nyiapkeun kuda rek ngirup perang niat mah tos gitu. Tapi karena ada lain halangannya dina anjeunna nyarioskeun karena kesibukan mersiapkeun keur papanenan anu bakal karandapan dina waktu nalika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam angkat pikeun ka Tabuk, maka anjeunna oge dina waktu harita geus mersiapkeun. Namun dina ceritana dina riwayat ieu diuningakeun, tetapi aku kata Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik, sehingga aku tidak bisa pergi bersama. Nah, anjeunna teu angkat. Padahal kondisi nama masih keneh kuat, laluasa, tapi nu tadi dina musim keur rek papanenan. Lamun ceuk bahasa urang Citalahap mah rek panen, wah disiapkeun. Lamun banarna saha banarna nu rek narimana. Lamun pengepulna teh saha pengepulna, hargana ditoong sabarahana. Tuluy anu rek ditanamna tangtu bakal dinaon dikuatkeun kumaha supaya teruksak. Itu lah gambaran nama. Maka hadirin rekan pemuda, maka pada waktu pagi harinya setelah kaum muslimin bersiap-siap sementara aku belum mempersiapkan apapun. Padahal tadi mempersiapkan geus disiapkeun kuda nama ngan perbekalan can disiapkeun. Aku akan bersiap-siap setelah 1 atau 2 hari kemudian aku akan menyusul. Jadi gitu gambaran nama. Lain rek ini baik kaum muslimin mah angkat jeung Rasulullah kayak kawala marek nyusul gitu. Sehari maka setelah itu maka aku bermaksud untuk melakukan persiapan, kemudian aku kembali dan belum mempersiapkan sesuatu pun. Tuluy we kitu 2 poe berturut-turut teh. Maka hal seperti itu terus-menerus terjadi padaku hingga kaum muslimin telah pergi jauh dan melangsungkan peperangan. Nah, nu akhir mah teu jadi we nyusul angkat perang jeung Rasul teh. Maka saur Ubaidillah bin Ka'ab anjeunna nyarioskeun nyaritakeun kondisina. Kemudian aku berkeinginan untuk pergi dan menyusul, tetapi aku tidak bisa berangkat. Jika aku keluar bergabung dengan orang-orang yang berada di Madinah setelah keberangkatan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka aku akan merasa sedih karena aku hanya akan melihat orang-orang munafik yang cacat agamanya atau orang-orang yang uzur untuk pergi ke medan perang. Nah, dina hatena Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik bergejolak gitu. Rek nyusul teu bisa seger gitu. Sehingga rek keluar teh berbagai pertimbangan gitu. Ngarasa isin sieun disebut jalmi munafik. Sabab jalma-jalma munafik anu tara hoyong ngiring perang jeung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Upami urang ninggal kisah-kisah salah sawiosna dina perang Badar atanapi perang Uhud, kaum munafik seueur berperan. Di antawisna aya nu perang anan sahabat nyusul pandi pegat di tengah jalan. Majarkeun cek Rasul kudu balik deui lingkungan atanapi kampungna masing-masing. Bisi aya penyerangan ka kampungna kan gitu terus orang munafik mah. Sahabat dina waktu harita nu rek perang oge pan arareuwih deui. Aya anu para sahabat anu aya nu apaleun sahabat yen kaum munafik nu ngajegal, aya nu angkat sebagian, aya oge sebagian anu kembali. Nah, maka kejadian eta teh tergambar ku sahabat Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik teh. Nalika rek kaluar atanapi ngajak jeung sahabat-sahabat anu sanes pikeun ngiringan perang Tabuk jeung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka anjeunna bergejolak dina hatena. Lamun ceuk bahasa kasar urang mah ngarangan ngaragap diri naon nu jadi landasan nalika kaula teu ngilu perang jeung Rasul. Disebutkeun jalma adu udzur atanapi boga kaperluan, atanapi boga masyakoh, atanapi dina kondisi darurat dan henteu gitu.
Maka saudara Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik anjeunna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam setelah peperangan itu Rasul tidak ingat kepadaku kecuali setelah beliau sampai di Tabuk. Nah, jadi nyaritakeun deui. Jadi pas angkat mah kaum muslimin jeung Rasulullah SAW biasana Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik teh sok termasuk bagian orang anu diabsen ku Rasul gitu. Lamun ceuk bahasa urang mah sahayeuh sahabat anu teu ngilu ya dina waktu. Ternyata Rasul ngaabsena dina waktu harita dina di Tabuk gitu. Jadi nges dugi. Nah, maka dina waktu harita Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam saur Ubaidillah bin Ka'ab nalika anjeunna Tabuk kemudian beliau bersabda ketika sedang duduk di tengah-tengah orang-orang banyak, ma fa'ala Ka'ab bin Malikin, apa yang dikerjakan cenah Ka'ab bin Malik gitu bahasa orang. Naon anu digawean ku Ka'ab bin Malik sehingga teu ngilu ieu peperangan dina Tabuk teh. Nah, dina waktu harita. Jadi di absena di Tabuk. Di mana? Nah, maka anjeunna nyaritakeun, lalu ada seseorang kata, "Ya Rasulullah, ia tertahan oleh kemurtadannya dan pandangan terhadap istrinya." Nah, maka dina waktu harita aya anu ngajawab nalika naon anu digawean sehingga Ka'ab bin Malik atau Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik teu ngilu perang. Nah, aya jalmi salah sawiosna ti Bani Salabah anu nguniakeun cenah balik di murtad Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik teh atawa tertahan karena bahasa orang mah sieun istrina teh jadi janda. Da dina waktu ayeuna menyelamatkan janda. Nah, setelah itu Mu'ad bin Jabal berkata, nah, aya anu ngawaler dina waktu harita tadi ti jalma Bani Salabah manguningakeun ka Rasul karena murtad lamun ceuk bahasa urang mah juga jawab sabab Ka'ab bin Malik teu ngiring teh. Nah, ternyata Mu'ad bin Jabal berpandangan beda jeung siji jalma ti Bani Salamah. Nah, saur anjeunna, buruk sekali apa yang kau katakan itu. Demi Allah wahai Rasulullah, kami mengetahui bahwa ia seorang yang solih. Nah, jadi jawab Mu'ad bin Jabal. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun terdiam. Nah, kadina waktu harita, saparantosna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nguningakeun hal eta, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam naros dua jawaban, kahiji mah nyangka goreng ka Ubaidillah bin Malik mah, tapi sahabat nu sanes mah sae anjeunna teh soleh lamun ceuk bahasa urang mah mungkin ada uzur, mungkin hal yang tidak bisa datang. Itulah cek bahasa kasarna mah. Lebih lanjut Ka'ab bin Malik nyaritakeun, setelah terdengar olehku bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bertolak dari Tabuk, hartosna harita dina waktu harita rengse tina perang Tabuk, maka muncullah kesedihan pada diriku. Kemudian aku mulai mengingat-ingat untuk berbohong dan aku berpikir dengan apa besok aku bisa menyelamatkan diriku dari murka beliau. Lamun cek nu tadi bergejolak pemikiran jeung pamahaman. Tidak ada uzur, tidak ada darurat, tidak ada masyakoh atau keperluan naon anu bisa dijadikeun landasan karena ku anjeunna naha teu tiasa ngiring perang. Nah, kitulah bergejolak. Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik teh lamun ceuk bahasa urang mah naon ka Rasul. Nah, maka anjeunna terus berpikir mereka bohong gitu, udur. Nah, maka keesokan harinya kasihanan ku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam anjeunanan dicarekan dalam bahasa orang mah ditegur. Nah, seperti hiji murid lamun bahasa orang mah teu asup ka kelas disababkeun alasan nah henteu masuk kelas. Maka
bakal anu muncul teh nyieun alasan-alasan anu lain. Nah, tapi maka Ubaidillah bin Ka'ab setelah itu bergejolak dina hatena kumaha pikeun nyelamatkeun dirina supaya anjeunna henteu meunang murka alternatif meunang bugdun ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah itu anjeunna berpikir sendiri tuluy minta masukan ti keluargana. Lamun cek bahasa urang mah, duh isuk teh pasti panggih jeung Rasul. Cing kira-kira minta masukan naon nu rek dijadikeun alasan kaura teu ngiring perang Tabuk. Maka pendapat keluarna oge sami cek hiji cek keluarga sebagian mah geus we cing jujur anjeun teh. Anu cek imah ngabohong we atuh da sahabat nu lain ge lamun nalika aya udur mah sok ditarima ku Rasul. Maka setelah itu Ubaidillah bin Ka'ab menceritakan anu akhirna mah anjeunna angkat we salat berjamaah seperti biasa. Nah, kabayang kan ku urang sadayana. Berjamaah jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina waktu subuh, aku pun tiba. Maka ketika itu ketika pada waktu dini hari subuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun tiba. Sudah menjadi kebiasaan beliau setiap kali datang dari perjalanan beliau selalu mengawali kedatangannya dari masjid. Nah, jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam witi perang Tabuk kirang langkung menjelang subuh. Nah, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jeung para sahabat anu ngiring perang teu langsung wih ka bumi. Nah, tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dina riwayat ieu mah langsung dongkap ke masjid ngalaksanakeun salat. Upami ku urang ditinggal dina sababaraha periwayatan ngenalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat eta teh nu dijadikeun landasan, nah ieu sebagian besar umat Islam disebutna teh salat hajat. Nah, setelah menunaikan berbagai keperluan. Nah, ternyata salat anu ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijalankeun dina waktu tos perang ieu teh ternyata kaseseueuran mah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diantawisna para ahli hadis ternyata ieu teh salah sawios anu kahiji aya anu nyebatkeun tahiyatul masjid, aya anu nyebatkeun syukrul wudu. Gitu. Jadi datang ke masjid teh Rasul salat 2 rakaat setelah perang Tabuk jeung para sahabat teh. Nah, maka anu hartosna dina salat ieu mah Rasulullah SAW lain salat hajat tapi diantara salat syukrul wudu atanapi tahiyatul masjid. Nah, maka beliau selalu mengawali dengan salat, selanjutnya beliau duduk menghadap orang-orang. Ketika beliau sedang melakukan hal itu, beberapa orang yang tidak ikut berperang mendatangi beliau. Nah, jadi kebiasaan Rasul dongkap ke masjid saat perang. Teras jalmi-jalmi para sahabat anu teu ngiring perang tangtos bakal berdatangan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan penjelasanana gitu. Jadi nan bahasa urang mah ada mere tabayun ka Rasul gitu. Sabab ari rek angkat perang mah teu bisa dijadikeun. Nah, setelah itu memberikan para sahabat saling berdatangan. Dina riwayatnya dijelaskeun kirang langkung sekitar 80 jalmi anu teu ngiring perang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk aku gitu. Ngaku kitu ka Rasul teh. Sahabat ieu ngaku teu ngiring perang karena alasan anu. Sahabat ieu perang teu ngiring perang alasan anu bla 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 dan lain sebagainya. Nah, maka ketika itu ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina waktu harita sahabat nu 80 saur Ubaidillah bin Ka'ab secara lahiriah ku Rasul ditarima alasanana gitu. Nya bae lah lamun bahasa urang mah keun bae teu ngilu jihad mah. Tapi aku melihat secara lahiriah, adapun secara pengampunan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam menyerahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala sebab hal itu mah rahasia Allah. Apa-apan anu 80 sahabat nalika alasanana memang betul sesuai dengan apa yang diungkapkan atau henteu. Ngan pada dasar mah si satu pelajaran anu ku urang tiasa diambil
pada hakikatna mah Rasul narima karena alasan-alasan 80 sahabat. Termasuk salah sayjina anu jadi penangguhan, salah sayjina aya anu teu dibere atanapi tidak diterima alasannya ku Rasulullah. Nah, salah sayjina kaula cenah Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik. Hingga akhirnya aku datang. Setelah mengucapkan salam kepada beliau, maka beliau pun tersenyum dengan nada marah dan kemudian beliau berkata kepadaku, "Ta'al. Kadieu," bahasa orang. "Kadieu Ka'ab bin Malik," gitu. Maka aku datang mendatangi beliau dan duduk di hadapannya. Lalu beliau berkata, "Ma khalfuka alam takun qadistaroita zuhron." Apa yang telah membuatmu tidak berangkat? Bukankah engkau telah membeli perlengkapan? Nah, tadi diceritakan, Pak. Jadi Ka'ab bin Malik teh geus nyiapkeun kuda 2 keur angkat perang teh. Ngan perbekalan lamun bahasa orang mah tuangeun dina masa perjalanan termasuk dina sampai dina perang dina tempat peperangan Ka'ab can nyiapkeun kan tadi ge. Tah ku Rasul tadi diuniakeun sabab Rasul apaleun. Ka'ab bin Malik teh geus meuli 2 kuda keur perang. Tuh. Nah, maka aku pun menjawab, "Ya Rasulullah, sesungguhnya jika aku duduk di sisi selain dirimu dari penduduk bumi ini, niscaya aku akan memilih untuk melepaskan diri dari murka-Mu dengan suatu alasan. Engkau telah memberi kesempatan untuk pembelaan, namun aku demi Allah, aku menyadari." Nah, tadi kisah. Jadi di antara 80 sahabat lain berbagai alasan kan diterima ku Rasul. Tapi Ubaidillah bin Ka'ab anu asana tadi anu cek dina dirina ngabohong tong gitu mending jujur. Nah, ternyata anjeunna menyadari. Anjeunna ngungkapkeun engkau telah memberikan kesempatan untuk pembelaan. Tadi kaula ieu teu inget cek para sahabat nu sanes kaula teu angkat perang teh karena ieu ku Rasul kan ditampi nyakeun bae we. Nah. Aku pun demikian demi Allah saur anjeunna. Aku menyadari jika hari ini aku ceritakan kepadamu dengan berbohong, niscaya engkau akan meridhoinya untukku dan Allah nyaris murka kepadamu karena membelaku. Itu cek bahasa kasar. Jadi lamun kaula datang ka dieu rek ngungkapkeun kabohongan gitu, da ku anjeun ge pasti diterima. Ngan Allah pasti bakal murka ka anjeun, ka Rasul sabab geus narima helah alasan kaula teu ngiring perang. Tah, jadi sahabat Ubaidah bin Ka'ab bin Malik mah lain ngingetkeun dirina, padahal mun ngabohong mah bisa salamet. Tapi anjeunna menyadari Rasulullah SAW ulah dibohongan, sabab Allah bakal murka ka anjeunna ku narima alasan Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik teu ngiring perang. Tah, duikeun ka kitu sahabat. Mikiran gitu. Lamun urang ibarat hiji guru hiji murid alasan ka guruna nalika teu ngiring pelajaran atau teu ngiring sakola pan ku guru keun bae we meureun gitu. Tapi murid anu cerdik mah seperti Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik ternyata memikirkan kumaha lamun guru urang narima alasan urang tapi ku Allah lamun teu talete cek bahasa urang mah pan bisa guru teh ditanyakeun si anu ka mana ternyata pan aya bisa wae kan gitu. Nah, anjeunna nguningakeun kitu. Maka setelah itu, karena sesungguhnya aku mengharapkan hukuman perbuatanku ini dari Allah Subhanahu wa taala. Demi Allah, aku tidak memiliki alasan apapun. Ya Rasulullah, kaula teu ngiring perang Tabuk teh teu boga alasan naon gitu. Kieu we kondisina. Kabayang ban ku urang ngaku gitu alasanna naon lamun dina kanan bahasa Al-Qur'an mah darurat lamun ninggal kaidah-kaidah usul fikih atanapi qawaid atanapi hajat atanapi masyakoh gitu kesulitan hese. Nah ternyata anjeunna nguningakeun demi Allah aku tidak merasa lebih luas dan lebih mudah pada saat itu aku tidak ikut berperang bersamamu.
Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam amahada pakot sodako pakum hatta yaqdallahu fika. Tah saatos ngaku dawuhna naon Rasul tegaduh alasan naon kaula teu ngiring perang teh. Nah, maka mengenai ucapan yang terakhir ini memang benar adanya. Lamun cek bahasa anjeun mah anjeun geus jujur. Pakum hatta yaqdallahu fika. Berdirilah sehingga Allah memutuskan persoalanmu. Tah gitu. Jadi sahabat-sahabat anu kirang langkung 80 ngaku ka Rasul ditarima alasanana, tapi sahabat Ubaidah bin Ka'ab bin Malik ku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Rasul teu bisa mere hukuman lamun cek bahasa urang. Maka tunggulah Allah nu mutuskeun kana taubat anjeun. Nah, maka hartina dina waktu harita Ubaidah bin Ka'ab bin Malik ngaku gitu. Lamun urang dina diperlukeun tanaga pamikiran, harta jiwa dina jihad fisabilillah di jalan Allah, kira-kira urang sanggup teu seperti Ubaidah bin Ka'ab bin Malik? Pasti berat. Karasa berat. Karena urang mah gampang-gampang saja. Teu kegiatan pemuda loba alasanana. Teu ngaji loba alasanana. Teu salat berjamaah aya alasanana. Kan itu betul. Gitu urang mah. Urang mah boga dalil loba dalilna. Nah, maka tapi ketika di pengakuan Ubaidah bin Ka'ab bin Malik diterima kejujuranana. Tapi nalika apal yen perang jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala mangrupakeun tuntunan syariat anu berkaitanana lamun teu ngalaksanakeun jadi dosa. Maka dituntut pikeun taubat. Maka tuntutan taubat ieu Rasul teu mere keputusan lamun ceuk bahasa kuasa mah dibere pengampunan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul teu ngamek tuluy diampuni Ubaidah bin bisa. Tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebab tahu siapa Ubaidah bin Ka'ab bin Malik, nyata hiji sahabat anu selalu membarangi Rasulullah SAW peperangan dengan dina perang Tabuk ieu henteu ngiring, maka Rasulullah SAW teu bisa ngamaafkeun, teu bisa narima oge, teu bisa. Sok we tobat ka Allah. Allah cenah nu bakal nangtukeun anjeun mah kaputusanana. Nah anjeun ditarima taubatna pengakuanana. Atawa anjeun teu ditarima taubatna. Nah. Saatos kitu aku pun berdiri dan kemudian beliau beranjak menuju beberapa orang dari Bani Salamah. Lalu mereka mengikutiku dan selanjutnya mereka berkata kepadaku, demi Allah aku tidak pernah mengetahui engkau berbuat dosa sebelum ini. Jadi aya sahabat memerhatikeun lain mah. Anjeun teu ngilu perang, itu ceuk bahasa sana. Tapi anjeun ngalanan mere alasan anu tepuguh gitu lamun ceuk nan alasan anu alasan naon gitu. Nah, setelah itu demi Allah aku tidak pernah mengetahui engkau berbuat dosa sebelum ini, engkau tidak mampu membuat alasan kepada Rasulullah SAW seperti alasan yang dikemukakan oleh orang-orang yang tidak ikut berperang bersama Rasulullah. Sesungguhnya cukuplah beristighfar, mohon ampunan oleh Rasulullah SAW untuk menghapus dosamu. Nah, sahabat lain teh ngajurungkeun geus we minta pangampunan ti Rasul supaya dosa anjeun teu ngilu jihad di jalan Allah teh ku Rasul dihampura. Maka Ka'ab mengatakan, demi Allah mereka masih terus memberikan semangat kepadaku hingga aku berniat untuk kembali kepada beliau. Nah, pan tadi geus diputuskeun ku Rasul teh. Sahabat ngusulkeun, udah Rasul teh minta pangampunan ti Rasul gitu supaya anjeun ditarima, istighfar anjeun, taubat anjeun ditarima. Terus beberapa orang sahabat memberikan dorongan semangat demikian. Apakah ada orang sepertiku ini? Saur Ubaidah bin Ka'ab. Mereka menjawab, ya ada. Ada dua orang sepertimu. Nah, yaitu mengatakan sama seperti apa yang kau katakan, dan kepada mereka pun dikatakan hal yang sama seperti yang dikatakan kepadamu. Kutanyakan siapa kedua orang itu. Mereka menjawab mereka adalah Murrah bin Arabi
al-Amiri dan Hilal bin Umayyah al-Waqifi. Nah, ieu matak dina Quran surat At-Taubah ayat 118 tadi disebutkeun wa ala salasatin alladzina ayat tilu jalma anu ngarasa luas bumi teh tapi ku tilu jalma ieu mah ngarasa sempit. Kejadian pengakuan para sahabat di antara 80 sahabat eta teh aya tiluan anu henteu. Salah satuna nyaeta Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik, anu kadua Murrah bin Arabi al-Amiri dan Hilal bin Umayyah al-Waqifi. Ta ieu tilu ajalmi teh anu sami dijawab ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitu. Kemudian mereka menceritakan kepada dua orang yang solih yang telah mengikuti perang Badar. Keduanya merupakan suri teladan bagiku. Aku pun pergi ketika mereka menceritakan kedua orang itu kepadaku. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melarang kaum muslimin berbicara dengan kami bertiga. Ternyata di riwayat ini dijelaskan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngalarang para sahabat nusanesna rek nu ngiring perang atanapi di antara 80 jalmi anu teu ngiring perang ulah dibawa ngobrol antepkeun gitu dicuekeun sabab naon can aya yakdullah can aya keputusan Allah kudu dikumahakeun tilu sahabat ieu teh. Maka selanjutnya lalu Rasulullah SAW telah melarang kaum muslimin supaya teu ngobrol jeung tilu sahabat ieu. Dari sekian orang yang tidak ikut, lalu orang-orang menjauhi kami dan berubah sikap terhadap kami sampai bumi ini terasa menjauhiku seperti ia bukan bumi yang selama ini aku kenal. Nah, bahasana teh kan gitu atuh. Jadi, Mbak, bumi teh kacida luas. Lamun bahasa nama ibarat pakir kuota hese rek muka Facebook teu bisa, muka WA teu bisa. Naon deui? IG teu bisa. Naon deui? Sagala media sosial ditutup teu bisa. Teu buka kuota sehingga galau. Nah, jadi galau bahasa urang. Kan urang teh ngarasa galau. Pan karasa terasa ku urang teh dayana teh nalika urang lamun ayeuna berkaitan dengan media sosial termasuk ayeuna kondisi anu kalandapan ku urang. Urang teh bisa ngobrol teh, bisa usaha teh sakumaha biasa. Urang bisa ngalakukeun sagala, tapi ketika pemahaman berseberangan, timbul pemahaman disebabkeun ku ayeuna corona gitu. Kan urang teh pemahaman teh kan luar biasa sehingga silih bersenan bisa satu pemahaman orang lain dengan yang lain teh bisa bertabrakan. Mungkin urang oge jeung nu sabumi non istri jeung suami atawa istri jeung anak atawa anak jeung bapakna kan gitu terus bisa. Bahkan lamun secara masyarakat umum opini-opini anu muncul dina kondisi ayeuna corona, lamun kategori urang ninggal fatwa Dewan Hizbah mah pemerintah geus mere rujukan anu jelas fatwa MUI. Fatwa MUI teh jelas. Di antarana fatwa MUI menyerahkan tergantung zona masing-masing pan gitu. Zona merah aya panduanana ibadah teh. Zona kuning aya panduanana termasuk zona hijau. Nah, ayeuna lamun urang ninggal dulur urang di pimpinan cabang anu rada tengah di kota Tingawitan Kutawaringin, non Cangkuang, Banjaran, Pameungpeuk, Cileunyi jeung lain sajabina anu zona-zona merah. Pan mereka pemahamanna sama ketika tidak bisa melaksanakan ibadah Jumat di masjid, ketika mereka tidak melaksanakan bisa kajian-kajian keislaman, kahartos pemahamanna sama. Di zona kuning hampir sama, tapi masih banyak berseberangan pemahamanna. Nah, nalika di zona hijau, nah iya anu paling rame di zona hijau. Naon? Pemahaman anu zona merah dipakai.
nu zona kuning dipakai sehingga Jumat teu bisa ngalaksanakeun kajian-kajian keilmuan pengajian ngahirupkeun masjid jeung marasa teu meunang dilaksanakeun dengan berbagai pertimbangan dan sebagainya. Sehingga perang pemikiran antara umat Islam jeung umat Islam oge. Timimiti cuci tangan ka masjid kudu nu teu cuci tangan, nu teu make masker, anu kudu make sajadah, anu kudu make karpet, nu teu make karpet. Jadi masalah pan kitu timbulna. Maka padahal panduan-panduan itu telah jelas. Timimiti MUI pusat nu disandingkeun urang khususna Dewan Hizbah kan jelas. Kumaha tinggal we zonana, protokoler kesehatanna tinggal kondisina. Situasi kondisi lingkungan di masing-masing zona itu berbeda. Panduan ibadahna geus jelas, tapi ketika pemahaman urang can asup gitu, can paham, maka teu hal mustahil. Dulur-dulur urang, tatangga, anu biasa ka masjid, anu biasa ngaji dan lain sebagainya berseberangan pemikiran. Bahkan teu hal mustahil urang sadayana bisa jadi pacengkandan. Urang bakal jadi bermusuhan karena pemikiran pemahamanana saling berseberangan salah. Maka ku urang tiasa diambil hikmah tina kondisi ieu tah Ubaidillah bin Ka'ab oge anjeunna tadi nguningakeun. Kabayang atuh para sahabat ulah nyarita jeung 3 sahabat ieu termasuk nu kaalaman Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik. Bumi anu kacida luas, bumi yang aku kenal tidak seperti gitu. Karasa sempit gitu. Kabayang pan. Maka para sahabat dina waktu harita oge pan waduh luar biasa na pan. Ieu oge kabayang. Terjadina sabaraha hari. Nah, setelah Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam melarang para sahabat baik yang ikut ataupun yang tidak ikut berbicara dengan 3 sahabat termasuk aku Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik. Digambarkan sampai-sampai bumi ini terasa menjauhiku pula seperti ia bukan bumi yang selama ini aku kenal. Maka nalika itu kami berada dalam kondisi seperti itu selama 50 hari. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah, rekan-rekan pemuda, nu kaalaman kabayangkeun teu diajak ngobrol ku sasaha ku dina waktu 50 poe. Lila atuh luar biasa pan. Lila atuh. Sok kabayang. Nah. Naon nu bakal timbul? Salah satu upaya. Sedangkan 2 orang temanku Murrah bin Rabi Al-Amiri dan Hilal bin Umayyah Al-Waqifi tinggal dan duduk di rumah mereka sambil menangis. Sahabat Murrah bin Rabi Al-Amiri jeung Hilal bin Umayyah Al-Waqifi mah dina 50 poe teh ceurik we jeung ceurik. Kabayang Pak, sabana di lockdown atuh. Ari urang makan komunikasi masih bisa. Tapi kenapa lamun bahasa? Nah, tepikeun ka pemahaman pemikiran ketika rek ngamakmurkeun masjid, ngamakmurkeun madrasah dina kondisi pandemi corona anu ayeuna. Jamaah-jamaah masjid berseberangan pemikiranana, padahal orang komunikasi masih bisa jalan. Titnan lamun ceuk bahasa orang masuk atuh rempugkeun pemahaman-pemahaman pan teh ulah tepikeun ka berseberangan. Kabayang pan 3 sahabat Ubaidah bin Ka'ab bin Malik, Murrah bin Rabi Al-Amiri jeung Hilal bin Umayyah Al-Waqifi ngan bisa tiluan ngobrol lamun ceuk bahasa urang mah. Kabayang pan maranehana ngalockdown ngarantina masing-masing di rumahna masing-masing. 2 sahabat nu talimah terus ceurik termasuk Ubaidah bin Ka'ab sarua. Cicing selama 50 hari tidak pernah keluar rumah. Teu usaha, teu naon deui, henteu salat berjamaah, komo talabul ilmu. Sabab ngarasa sedih gitu. Can aya keputusan ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi pemahaman Murrah bin Rabi Al-Amiri jeung Hilal bin Umayyah Al-Waqifi mah anjeunna ngalockdown diri. Da kabayang atuh. Rek nanya tara dijawab.
Gitu kan ngucapkeun salam teu dijawab, das dilarang ku Rasul. Sedangkan kan kabayang ngucapkeun salam teh wajib kan. Tapi karena ada larangan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya waga teu dijawab. Rek usaha-usaha naon, lamun rek dagang-dagang saha nu rek meulina lamun ceuk bahasa kan. Lamun rek tani saha nu rek meulina pertanian. Kabayang sababna kaum muslimin dina waktu harita diwagel ku Rasul ulah nyarios. Tak ieu karantina teh aya ning dalilna teh. Social distancing, stay home, tinggal di rumah. Tapi Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik anjeuna berbeda sikapna seperti dua sahabat nu ieu. Anjeuna sedangkan angku sendiri termasuk orang yang paling kuat dan keras. Jadi manehna mah teu menyerah ku kondisi Rasulullah ngawagel para sahabat ulah cumarios jeung anjeunna. Nedreg we, sabab naon? Jadi bahasana mah naha erek nutup kenan kahadean terek ditutup gitu karena tidak ada karena tidak bisa berkomunikasi jeung nu lain atawa naon? Maka sahabat Ubaidillah bin Malik bin Ka'ab bersikap lain. Aku pun tetap bersikeras. Aku ikut mengerjakan sholat berjamaah bersama kaum muslimin dan berkeliling di pasar dagang. Biasa we muamalahna biasa sholat berjamaah. Tetapi tidak ada seorang pun yang ingin mengajak bicara kepadaku. Tanu sok bayangkeun 50 poe. Jadi anger dina tolabul ilmu datang ka masjid datang ngiluan kabayang atuh ngariung jeung batur eueuh teh nu ngajak ngobrol kira-kira kumaha dawan galau ulah urang teh nya tah sahabat mah urang mah kan ayeuna masih bisa berkomunikasi atuh. Nah, tetapi tidak seorang pun mengajak bicara. Lalu aku mendatangi Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Ketika beliau di tengah berada di majelis selepas sholat, ku ucapkan salam dan ku katakan pada diriku sendiri, apakah beliau menggerakkan kedua bibirnya untuk menjawab salamku atau tidak. Kemudian aku mengerjakan sholat di dekat beliau dan aku pun mencuri pandangan kepadanya. Setelah aku memalingkan wajah mengucapkan salam dalam salatku, beliau memandangku dan ketika menoleh ke arah beliau membuang muka. Kabayang atuh. Menan sahabat Ubaid bin Ka'ab bin Malik teh ngadeukeutan Rasul gitu. Ningali ka Rasul malingkeun muka. Sedengkeun Rasul teh jalmi anu paling dicontoh, anu nan dijadikeun panutan. Kabayang atuh, nu dijadikeun panutan geus teu bisa dipake sandaran. Lamun teman curhat mah rek curhat ka saha geus malingkeun. Kitu terus ini berulang-ulang sampai 50 hari. Setelah beberapa lama, kaum muslimin mengasingkan diriku, aku pun berjalan hingga memanjat dinding rumah. Anak bunuh diri benernya. Nah. Lamun cek bahasa orang mah merenung. Karena atap rumah. Lain rek bunuh diri, ngarenung gitu. Kondisi sehari 2 hari sampai ke 50 hari teh kan kitu we terus. Nanya ka Rasul tadi jawab, melong ka Rasul malingkeun muka Rasul teh. Nah, maka dina riwayat dijelaskeun aku berjalan hingga membanjat di rumah Abu Qatadah. Nah, yaitu anak pamanku yang merupakan paling aku cintai. Nah, ieu mah dina hiji waktu anjeunna datang ka bumi Abu Qatadah. Mangrupakeun putra pamanna. Ieu mangrup Abu Qatadah teh mangrupikeun jalmi anu dipika cintaku Ubaidillah bin Ka'ab, lamun cik urang nu dipikanya gitu. Nah, kemudian aku ucapkan salam kepadanya. Demi Allah, ia sama sekali tidak menjawab salamku. Kabayang atuh. Lamun cik dasar mah jeung nu dipikanya dulur nu dipikanya anu biasana pakumaha-kumaha gitu. Kabayang kan? Urang kajal minu dipikanya aku urang tuluy malikeun sikapna anu seperti nu dianjurkeun ku Rasul. Ngucapkeun naon teu dijawab.
Lalu kukatakan, hai Abu Qatadah, semoga Allah membimbingmu. Apakah engkau mengetahui sesungguhnya aku mencintai Allah dan Rasulnya? Namun Abu Qatadah diam, tidak menjawab. Selanjutnya kuulangi ucapanku yang pertama, namun ia tetap terdiam. Maka hal itu kuulangi lagi, tapi ia tidak memberikan jawaban. Lalu Abu Qatadah berujar, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Nah ngajawab sakitu. Tatelin ngajak ngobrol ngan mere statement Allah jeung Rasulna. Allahu wa rasuluhu uninga. Sakitu jawabanna teh. Nah, maka kedua pun mencucurkan air mata, lalu aku pun pergi dan meninggalkan dinding tersebut. Dan ketika aku berjalan di pasar Madinah, tiba-tiba bersama salah seorang awam dari penduduk Syam, Syria, menawarkan makanan yang dijualnya di Madinah. Orang itu berkata, siapakah yang dapat menunjukkan aku kepada Ka'ab bin Malik? Nah, ieu kejadian teh. Aya hiji jalma ti Syam nawarkeun makanan anu rek dijual. Nyaeta neangan Ka'ab bin Malik gitu. Pas kaleresan narosna ka anjeunna. Jadi tak apaleun saha Ka'ab bin Malik, tapi kebenaran naros ka anjeunna. Cing pangnunjukkeun di mana Ka'ab bin Malik gitu. Nah, maka orang-orang pun menunjukkan dengan mengisyaratkan tangan ke arahku. Maka ia pun menemuiku dan menyerahkan surat dari Raja Ghassan. Dan dulu aku pernah menjadi juru tulis sekretarisnya. Ternyata di dalamnya tertulis ama ba'du. Tulisanana. Kami telah mendengar berita bahwasanya sahabatmu Muhammad telah mengasingkanmu, ngalokdown, ngarantina anjeun, social distancing di anjeun, dan di negeri ini hina dan sia-sia. Nah, tadi kan cek Allah. Jadi bumi anu sakitu luas, seperti yang aku kenal tidak mengenaliku, kan gitu bahasa nanti. Nah, kakuping ku sahaba enan ku salah sawios Raja Ghassan. Anjeunna ngajukeun, ngirim surat apal kajadian Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik. Mampasihan surat anu dititipkeun ka sahanan jalmi nu tadi. Nah, anjeunna kieu nguningakeun sesungguhnya Allah tidak menjadikanmu di negeri ini hina dan sia-sia. Merupakan kewajiban kami untuk membantumu, nah mere bantuan gitu. Rek merekeun bantuan ka Ubaidah bin Ka'ab sabab diantepkeun ku Rasul jeung ku kaum muslimin. Ketika membacakan surat tersebut, kukatakan kepada diriku sendiri, ini juga merupakan cobaan bagiku. Diberi surat itu teh atoh Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik teh dihiap ku raja anu anjeunna pernah damel jadi sekretaris negara, sekretaris raja. Anjeunna teu berpikir, atoy rek pindah we lamun ceuk bahasa urang gitu. Nah, kemudian aku memasukkannya ke tungku dan membakarnya. Geus dibaca surat teh. Lain atoh, tapi jadikeun ujian. Lamun digugu berarti kabayang pan. Bakal anjeunna berpikir teh lamun kaula ini di tempat ieu tuluy ngadatang Raja Ghassan, pasti bakal dikumaha-kumaha lah lamun cek bahasa hayang nanaon oge meureun dina cek bahasa urang mah dibere bantuanana. Nah, tetapi anjeunna ieu teh cobaan deui ternyata sehingga sepucuk surat itu disobek, dibuang, diduruk gitu. Nah, setelah 40 hari dari ke-50 hari pengasingan tersebut berlalu, tiba-tiba salah seorang utusan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendatangiku. Utusan itu berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruhmu untuk menjauhi istrimu. Tuh kabayang. Nges 40 poe asal memberi sok aya nu ngajak ngobrol teh istrina. Dina 40 poe mah hari ke-40 hari Rasul mere surat nyaritakeun ulah ngobrol jeung pamajikan ge. Nah. Aku pun bertanya, apakah aku harus menceraikannya? Jadi gitu. Jadi beres surat dibaca, kudu dijauhan, ngasingkeun diri ti istrina. Nah, anjeunna naros, nah kaula teh kudu nyarekakeun anjeunna. Tuh.
Atau apa yang harus aku lakukan? Nah, kaula kudu menyerahkan istri atau naon ieu teh gitu. Bingung pan. Keur mah bingung dibere ujian cobaan teh. Terus ayeuna dibere deui ujian cobaan. Kan kebingungan. Utusan tersebut menjawab kamu harus menjauhinya dan tidak boleh mendekatinya. Hartina lain diceraikeun, kudu ngasihkeun we diri ti istrina oge. Dan kepada kedua sahabatku Murrah bin Robi dan Al-Amiri bin Hilal bin Umayyah Al-Waqiti juga berlakuan hal yang sama. Kemudian aku berkata kepada istriku, pergilah kepada keluargamu dan tinggallah bersama mereka sehingga Allah memutuskan persoalan ini pada saat yang dikehendakinya. Nah, maka dina waktu harita salian tika istri anjeuna, istri Ubaidah bin Ka'ab anjeuna oge ngadatangkan ka Murrah bin Ka'ab bin Ma'enan ka Murrah jeung Hilal supaya sami istrina oge kudu di ka keluarga keunana. Jadi mere wartos gitu, ngawartosan ka sahabat anu duana tadi. Seraya berkata, ya Rasulullah, sesungguhnya Hilal adalah seorang yang sudah tua, lagi sangat lemah. Ia tidak mempunyai pembantu. Berkenankah engkau jika aku melayaninya? Beliau bersabda, la walakin la yuqarribuka. Tidak, tetapi ia tidak boleh mendekatimu. Ia istri Hilal berkata, demi Allah sesungguhnya ia tidak mempunyai gairah lagi melakukan sesuatu. Dan sesungguhnya demi Allah aku masih terus menangis sejak persoalan ini menderaknya sampai saat ini. Ternyata nu kaalaman ieu teh kan ku sahabat nu sanes ge sami termasuk ku istri-istrina ngerasa sedih termasuk sahabat tadi. Lalu sebagian anggota keluargaku berkata kepadaku, seandainya engkau mau minta izin kepada Rasulullah berkenan dengan istrimu, itu sesungguhnya beliau telah mengizinkan istri Hilal bin Umayyah untuk tetap melayani suaminya. Ta ieu mah mere aya ka istri Hilal bin Umayyah mah, istri Hilal bin Umayyah mah karena nu tadi geus tua renta diizinkeun pikeun naon henteu ninggalkeun anjeunna. Nah, tapi aku tidak tahu bagaimana tanggapan Rasul. Jadi ngusulkeun. Kan tadi ka Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik mah nita istina supaya sarua dijauhi. Nah, atuh usulkeun we da ka ulama dibere rukhsah cek bahasa ieu nama. Ka ulama saur istri Hilal bin Umayyah, ka ulama diizinan ku Rasul pikeun ngalayani anana. Sok we atuh anjeun ge sami minta izin ka Rasul supaya kitu. Nah, Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik, nah anjeunna nguningakeun saur anjeunna, jika aku meminta izin kepada beliau sedangkan aku adalah seorang yang masih muda, masih kene kuat pan tadi ge dicerit ari Hilal bin Umayyah mah da geus kolot gitu, geus tua renta. Selanjutnya kami menjalin hal itu selama 10 hari hingga lengkaplah sudah 50 hari. Sejak hari pertama Rasulullah SAW melarang berbicara dengan kami, kemudian aku mengerjakan sholat subuh pada pagi hari ke-50 tersebut di atap rumah salah seorang di antara kami. Nah, di hari terakhir 50 poe ketika aku duduk pada posisi yang disebutkan Allah Subhanahu wa ta'ala berkenaan dengan kami, diriku ini terasa sempit bagiku diriku sendiri dan demikian juga dengan bumi yang terasa sempit pula bagiku, padahal bumi sangatlah luas. Aku mendengar teriakan dari atas gunung yang berkata dengan suara yang keras, hai Ka'ab bin Malik, bergembiralah. Maka aku langsung tersungkur bersujud. Aku mengetahui bahwasannya telah datang kelapangan dari Allah Subhanahu wa ta'ala berupa pemberian ampunan kepada kami. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengumumkan penerimaan taubat kami olehnya ketika sholat subuh. Maka orang-orang pun berdatangan kepada kami guna menyampaikan kabar gembira kepada kami. Jadi dina pas dinten ke-50 Rasul ngabarkeun gembira. Ternyata Ubaidillah bin Ka'ab jeung tilu jalmi anu sanesna tadi Murrah bin Robi jeung Hilal bin Umayyah ku Allah Subhanahu wa ta'ala ditarima taubat. Nah,
Sehingga setelah diterima taubat, nah setelah itu pun mereka pun berangkat menuju ke tempat kedua sahabatku untuk menyampaikan kabar gembira, lalu memacu kudanya dan beralih kecil. Tetapi suara dari atas gunung itu lebih cepat daripada kudaku. Ketika orang yang bersuara ku dengar menyampaikan berita itu datang kepadaku, aku membuka kedua bajuku dan mengenakannya kepada orang itu. Mere hadiah. Aya nu mere kabar ditarima taubatna Ubaidah bin Ka'ab bin Malik, anjeunna keur nganggo araksukan dibikeun si acukna teh sebagai bahan penghargaan. Ku atoh-atohna gitu. Kebayang pan ku urang. Baju nu pangalusna mungkin dibikeun. Tuluy manehna naon? Nah, maka dina riwayat ieu diceritakeun. Menyampaikan demi Allah pada hari itu aku tidak mempunyai apa-apa lagi kecuali kedua bajuku tersebut. Lalu aku meminjam dua baju dan kemudian aku kenakan. Setelah itu aku berangkat untuk bermakmum dengan Rasulullah SAW. Maka rombongan demi rombongan mereka memberikan ucapan selamat kepadaku. Mereka mengatakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hendak mengucapkan selamat kepadamu atas penerimaan taubatmu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga aku masuk masjid dan ternyata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tengah dikelilingi orang-orang. Kemudian Tolha bin Ubaidillah bangkit menyambutku. Ia bergegas untuk menyalamiku dan mengucapkan selamat kepadaku. Demi Allah, tidak ada seorang pun dari kaum muhajirin yang menyambutku selain dirinya atau Tolha. Aku tidak pernah melupakan Tolha. Nah, dina waktu harita, dina poe terakhirna, dina waktu salat subuh, Rasul nuju ngariung jeung para sahabat disambut ku Tolha bin Ubaidillah. Naon mere ucapan selamat karena mere kabar gembira oge ditarima taubatna. Maka Ka'ab melanjutkan ceritanya, ketika aku mengucapkan salam kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menjawab dengan wajah ceria. Oh, tuh ayeuna mah da sabab ku Allah geus dicabut pengasinganana, lockdownna, karantinana, social distancingna, Rasul ge ngawaler deui ayeuna mah anu asal mah 40 poe, 50 poe ku Rasul diantepkeun pan. Ku muka anu masam ayeuna mah disambut ku muka Rasul anu ceria. Sehingga anjeunna nguningakeun yang dengan wajah ceria merupakan cermin kebahagiaan. Jadi Rasul ge bahagia gitu diterima taubatna Ubaidah bin Ka'ab bin Malik. Ibsyir bi khairi yaumi marra alaika mundu waladat umaka. Bergembiralah dengan hari baik yang singgah pada dirimu sejak engkau dilahirkan oleh ibumu. Aku berkata itu dari sisimu ya Rasulullah atau dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Beliau menjawab, la bal min indillah. Tidak. Tetapi dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Ia pun berkata, adalah Rasulullah SAW apabila beliau bergembira wajahnya bersinar bagaikan rembulan. Dengan sinar wajahnya itulah beliau diketahui kegembiraannya. Tuh digambarkan bahwa Rasul ge gembira gitu. Ku di karantina Ubaidah bin Ka'ab dicabut ku Allah Subhanahu wa taala. Digambarkan sehingga marah maina muka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh leungit, susah. Naon karuwet kagalau selama 50 dinten. Ku Rasul marah mai ngajawab waleran salamna, tuluy muka Rasul marah mai oge. Maka aku pun berucap ya Rasulullah, di antara taubatku itu adalah aku bermaksud mengeluarkan sebagian hartaku sebagai sedekah untuk Allah dan Rasulnya paparku. Maka Rasulullah SAW menjawab, amsik alaika ba'da malika fahuwa khairun laka. Tahanlah sebagian hartamu yang demikian itu adalah lebih baik bagimu. Aku berkata, sesungguhnya aku menahan bagianku di Khaybar. Ya Rasulullah, sesungguhnya Allah menyelamatkanku dengan kejujuran.
Dan di antara taubatku adalah bahwa aku tidak akan berbicara kecuali dengan jujur selamanya. Demi Allah, aku tidak mengetahui seorang pun dari kaum muslimin yang diuji Allah dengan kejujuran dalam berbicara sejak aku menceritakan itu kepada Rasulullah SAW. Yang lebih baik daripada ujian yang ditimpa Allah Ta'ala kepadaku. Teu aya ujian anu di lockdown atau di tilu sahabat ieu anu karasa karaos pisanku Ubaidah bin Ka'ab bin Malik. Demi Allah, aku tidak akan pernah berdusta, baik sengaja ataupun tidak. Sejak aku mengetahui hal itu sejak aku mengatakan hal itu kepada beliau sampai sekarang ini, aku berharap Allah memeliharaku dalam keadaanku ini selama sisa umurku. Ka'ab bin Malik berkata, dan Allah Ta'ala menurunkan, laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirina wal ansar alladzina tabauhu fi sa'atil usrati. Min ba'di makada yajidu qulubun fariqum minhum sumataba alaihim innahu bihim raufur rahim. Wa ala salasati alla dia khulifu hatta ida dokot alaihimul ardu bima rahubat wa dokot alaihim anfusum wa dhannu an la malja'a minallahi ila ilaihi sumataba alaihim liyatubu inallahu tawwabur rahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shodiqin. Maka saatosna eta sallallahu alaihi wasallam ningakeun nyata lungsurna Quran surat At-Taubah ayat 117, 118, 118. Anu hartosna sesungguhnya Allah telah menerima taubat Nabi, orang-orang muhajirin dan orang-orang ansor yang mengikuti Nabi dalam masa kesulitan. Masyakoh ya. Setelah batin segolongan dari mereka hampir berpaling, kemudian Allah menerima taubat mereka. Sesungguhnya Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang kepada mereka. Dan terhadap 3 orang-orang yang ditangguhkan penerimaan taubat mereka, hingga apabila bumi telah menjadi sempit bagi mereka, padahal bumi itu luas, dan jiwa mereka pun telah sempit pula terasa oleh mereka. Serta mereka telah mengerti bahwa tidak ada tempat lari dari sisa Allah melainkan kepadanya saja. Kemudian Allah menerima taubat mereka agar mereka tetap dalam taubatnya. Sesungguhnya Allah Maha Penerima taubat lagi Maha Penyayang. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah kalian bersama orang-orang yang benar atau orang-orang yang jujur. Ka'ab berkata, demi Allah, aku tidak akan menganugerahkan nikmat kepadaku sama sekali setelah Allah memberikan kepadaku petunjuk kepada Islam yang lebih besar bagi diriku daripada kejujuranku kepada Rasulullah SAW pada hari itu. Aku tidak akan mendustai beliau Rasulullah SAW sehingga aku binasa sebagaimana binasanya orang-orang yang telah mendustakan beliau. Sesungguhnya Allah telah berfirman kepada orang-orang yang berdusta ketika Allah menurunkan wahyu dengan ungkapan yang paling buruk yang disampaikan kepada seseorang, di mana Allah Ta'ala berfirman, sayakhlifuna billahi lakum idang qalabtum ilaihim litu'ridu anhum fa'ridu anhum innahum rijsun wa ma'wahum jahannamu jazaa'un bima kanu yaksibun. Yahlifuna lakum litardau anhum fa inatardau anhum fa inallaha la yardo anil qaumil fasikin. Kelak mereka akan bersumpah kepada kalian dengan nama Allah. Apabila kalian kembali kepada mereka supaya kalian berpaling dari mereka, maka berpalinglah dari mereka. Karena sesungguhnya mereka itu adalah najis dan tempat mereka adalah jahanam. Sebagai balasan atas apa yang telah mereka kerjakan. Mereka akan bersumpah kepada kalian agar kalian ridho kepada mereka. Tetapi jika sekiranya kalian ridho kepada mereka, maka sesungguhnya Allah tidak ridho kepada orang-orang yang fasik. Maka kami bertiga, yaitu orang-orang yang tidak berkata kami bertiga adalah orang-orang yang tidak memenuhi perintah. Sedangkan mereka adalah orang yang diterima oleh Rasulullah ketika bersumpah. Maka beliau pun membaiat mereka dengan memohonkan ampunan bagi mereka. Dan beliau menangguhkan hal itu kepada kami sehingga Allah menurunkan keputusannya. Wa ala salasatil ladzina khulifu.
Nah, hadirin rekan-rekan pemuda anu kusim kuring dihormat, gambaran tina periwayatan anu dicatat ku Imam Ibnu Katsir dina tafsirna dina Sahih Bukhari dina kitab Fadailul Quran tiasa diuninga oge dina Musnad Ahmad ieu sebagai gambaran ke urang sadayana. Jadi untuk meluruskan pemahaman anu berseberangan dulu urang baik di jamaah atau di pimpinan cabang dina zona anu ayeuna memang ku ayat ieu mudah-mudahan tiasa jadi pelajaran. Tiasa jadi pelajaran sebab naon komunikasi urang masih bisa berjalan, maka ketika ada hal yang kurang atau urang masih berseberangan sok ajak komunikasi. Ngobrol musyawarah. Pasti bakal aya jalan terbaik. Sebab naon anu bakal kapayunan kurang sadayana khususna dina hari-hari anu bakal kapayunan sanaos gaib khususna anu bakal kapayunan kurang sadayana dina mayunan salat Idul Fitri. Nah, ieu hiji tantangan anu mudah-mudahan ayat ieu jadi hiji landasan kang urang menyeragamkan saling tabayun, saling bertukar pikiran sehingga pemahaman tidak saling berseberangan. Tuh. Hakikatna kejujuran anu kejujuran anu diungkapkan sebagai gambaran Ubaidillah bin Ka'ab bin Malik pantes Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu sering urang sadayana pantes Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muniakeun ka urang sadayana alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri wa inal birra yahdi ilal jannah wala yajalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktabu indallahi siddiqan wa iyyakum wal kadhiba fa inal kadhiba yahdi ilal fujuri wa inal fujura yahdi ilal nar wala yajalu rajulu yakdzibu wa yataharral kadhiba hatta yuktabu indallahi kadiban. Pantas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu katampi ti sahabat Abdullah bin Mas'ud riwayat ieu nyaritakeun hendaklah kalian senantiasa berbuat jujur karena kejujuran itu selalu membawa kepada kebaikan dan kebaikan itu selalu membawa ke surga dan seorang hamba itu terus-menerus berkata jujur sehingga Allah memelihara kejujurannya sehingga dicatat di depan Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang jujur. Dan jauhilah diri kalian dari berbohong karena bohong itu selalu membawa kepada kedurhakaan atau kejahatan dan kejahatan itu atau kedurhakaan akan membawa kepada neraka dan seorang akan terus berkata dusta sehingga ditetapkan sebagai pendusta. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadirin rekan-rekan pemuda anu kusimkuring dihormat, mudah-mudahan gambaran ke urang sadayana tina kisah Quran surat At-Taubah ayat 117, 18, 18 tiasa dijadikeun enteng salah satu kejujuran ketika orang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala maka hakikatna tiasa dijadikeun enteng yen udzur darurat masyakoh ataupun hajat pada hakikatnya mudah-mudahan memang harus jadi alasan yang real sehingga alasan-alasan itu jadi gambaran atau tiasa jadikeun enteng ke urang sadayana kumaha kisah tilu sahabat Ubaidah bin Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayyah dan Murrah bin Rabi ieu tiasa dijadikeun enteng urang sadayana dina kondisi pandemi Covid-19 dina situasi khususna di cabang Ranca Bali di pimpinan jamaah anu mana mungkin pemikiran-pemikiran orang saling berseberangan tiasa dicanak ibroh tina kisah ieu kumaha salah sawiosna anu priyogi ku urang sadayana dicanak. Wallahu a'lam bishawab. Sakitu anu tiasa kapihatur mudah-mudahan aya guna sinareng manfaatna. Akhirul kalam Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.